Kunaon laki-laki teh? Kunaon, Bang? Tuh, karena serius. Masalah ngobat can? Can eta, aduh. Oh, heuh keudang atuh urang rek meuli obat. Sekalian jeung kejona. Oh, heuh keudang. Tuan. Tah, ieu ieu geus saya. Tah kejona. Tah obatna. Didahar nya. Sok we dahar urang mah kadinya heula ya perlu lah. Sok. Aduh, cager geus dahar mah euy. Good job. Kumaha si dahar obat teh? Can obat mah. Ari kejo? Beak kejo mah. Wah, eta geuning cager teu ada obat ge. Dasar. Parah nih. Eta mah lain lapar. Aduh aing mah.